Mas Go. Ini konten sumpah lagi halus konten. Yuk. Tahu masalah hayam anakna indungna leutik endogna gede. Eta kumaha eta? Teu bisa bisa endogna gede teh ya. Teu puguh judul. Hayam kumaha eta nya bisa endogna gede aya anakna leutik. Teu puguh judulna cenah teh. Nya heuh teu puguh. Heuh teu puguh. Kapan are are dandan teh leutik. Pan ai jagona teh eueuh. Ai endogna bisa sagede kieu. Ai cicingna dewe cenah. Aduh, kamu teh nyebutkeun cuma aya cek bareanana kudu bogana meureun sia eta ya. Hayam sagede leutik indungna. Aya endogna gede. Atuh. Ya teh sesuai. Pan uing oge nu ngaring we kumaha itu nyaho judulna 7 juta naon tadina. Kitu tah. Oh, dan baleso. Hayam aing teh nya. Oh, naon sekarang? Ae. Puas cenah. Aing 400 ganti teh waduh. Sarua itu. Di mana tuh? Di mana tuh? Huntu-huntu naon? Ngobrol. Ngobrol. Aya paketan anu huntu maong hiji. Eh nu apa? Eta diganti ku huntu naon eta? Sok, Bang. Cek uing oge kieu nya. Kapan luhur handap eta? Gandeng ieu. Aya nu bebeja mah huntu ompong gitu cenah tina non dijagal. Jagal. Jagal di Cijurai. Heeh, mendingan mulung bah daripada meuli gitu mah. Mulung ieu mah nanyakeun. Heeh. Eta teh tina sapi cenah. Punya. Ah, tina sapi gandeng. Heeh, maksudna meureun titah. Beda, ai sapi mah gede di tempat. Ih, di Gurinda cenah kitu kan. Aya huntu. Buktina aing buktina ya di Wado Situ Raja. Aing teu lihat si Rusmadi teh. Dia punya lari. Ganti murah ayo. Ya geus pokona mah ulah ulah sok melawan takdir lah. Takdir tong diparake gitu. Tong diparake. Ya ayeuna mah wayahna we. Untungna teh ka dokter gigi. Amun kalau dicabutan ku 50-an ge sabaraha. Heeh. Entong. Nyentong, anu mah entong nih bari sorangan. Pake amun ayeuna ku untuk sapi bisi nempo jukut. Heeh, digantina. Semen ke bisi nempo aduh. Ayeuna ulah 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 menolak takdir ayeuna mah heulanan. Kajeun huntu mah copot oge. Ya kembali ka bayi cenah wayahna ganti ku huntu sapi mah bro, ge nempo jukut mah. Disangka sangu. Abah mah tidak gor keur nah ieu meureun nama bah. Turun tidak ranjang meureun nya. Turun tidak ranjang poho teh. Ai biasa nama nu per. Keur ngeplay Lamun lamun cekolot ieu mah nya lamun mun.